teuing nepi ka iraha nya. Manehna teh ngalangkang wae dina pikiran. Pan istri mah kedah pinten nidep dosia. Naon wae anu kasorang dina rumah tanggana disimpan di penggeran rambutna. Kang Lora. Iya, aya nu ngintum sareun. Sapertosna mah istri. Perencangan bapak. Mami teh kenal. Kunaonnya? Ari awewe masuk di ku kuntit ku rasa salah. Perantosna duduk pun bapak sareng pun anak. Itu oke perang lantaran kini abdi kelihatan sama abdi. Tapi ayo nama abdi teng sengiti poho karena rupanya. Sakye gelis ma. Terpantes teuing upami ukur calik di dia ma. Nina nate kantos bogo apa megat sanis. Abdi teh asa dicuri-curikan. Piraku ari terus ngabohongan diri sorangan mah pan. Nah, urang teh bet kudu kieu atuhna. Akan elat di berang. Kumaha meninggalkeun